Ah, pergi dulu ah saya mah. Pergi dulu, pergi. Astagfirullah. Dasar badebah kau Ferguson. Majalah langkor deh. Bangun nama dorat eta mata si Demplu tah. Wah, aing mah harus tidur bauna ya. Aweuh, bebenyet bebenyet maarusingkeun mah. Ini adalah si Lonyai. Kamu tunggu di sini. Temannya aku bobo. Balik ayo. Aduh. Pacul tinggalin goblok teh. Jadi bawanya ah butut-butut oge. Bari dora na beulah oge. Ah, mau di ah ku dewek. Mana pacul deweknya? Wah, keur molor dipuput sih ku dewek. Keur molor. Oh, oke, oke. Oh, puput ku dewek kan. Asupkeun kayak kita mulai teh. Asupkeun ku dewek teh. Ngomong ka ngalor cenah. Goblok lah ka dinya dikasih teh. Dikasih teh. Oh, no, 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 no. Asia. Pacul dewek ke mana? Pacul, pacul, pacul. Nanti kahuruan, goblok. Eh, ari sia. Eh, sia, tadi lain ngajangkor mantap. Pacul dewek ketinggalan di dia. Mahal itu teh pacul teh. Tadi mah jati doran oge. Apaan aku mah lagi molor. Di molor lagi molor. Waduh disumputin meureun. Mana aku tahu. Mungkin ada maling. Aku mah nggak nyaho. Maling maling daekeun maling kitu atuh ah. Tuh, bedog aing ge tinggal nu kieu na goblok. Aduh teuing. Balik dewek mah ah. Yakin teh jelas na teh. Aduh. Hanya nurutan si Eko. Waktuku kecil aku gak tahu yang montok-montok. Ah. Aya nu garelo tuh di tongoh. Pasti megat aing. Ditipu ku aing. Arek aing ngek boga heulang jeung hingkik. Ngalah henteu galak ka dewek. Ah. Aduh. Lagi pada ngapain nih? Tah udud poho deui si Haji aing. Aing ge mawa saselop mawa udud mas. Mustahil, mustahil. Tidak mungkin. Hei, mau kemana Ji? Teka ciri ku si Dayut. Mun kitu dek moal liwat ka dieu. Anda tuh orang yang tadi. Iya, iya, iya. Kenapa Anda jaya sama aku? Molor wae atuh. Bukannya molor, aku tuh lagi istirahat. Emang tiba Anda ini. Kunaon memang? Bukan anak pun aing. Wah, terbalik. Tawak, tawak, tawak. Kela, tawak, kela. Aing boga heulang di imah. Terus? Aing mah. Ah, coba daripada ngebugaan aing ku aing mending bere heulang. Tah, ada di bere mah heuh. Naon deui? Moal meuli, moal meuli. Naon deui? Biasana si cumur ini mah modus. Aing. Aduh. Henteu aing mah asli. Tapi heueuh asli, ah, yakin aing. Tapi asa ku moal mungkin ari modus mah. Soalnya itu huluna geus make peci. Lah, manusia zaman sekarang Banyak yang gedebul, Tapi, heuh. banyak yang casing. Tapi batur mah. Tapi bener. Kadang-kadang aja. Iya. Tapi nama heueuh emang oge sih. Kitu soalna nu geus kaalaman ku aing. Abi aki sia dipuput bi. Heuh, cicing lah aing ngabahas lah ieu cicing ke. Mau tahu aku ayo. Tak dulu, tak dulu. Jangan-jangan kita tuh takutnya ditipu, coy. Kamu tahu kan maksud aku? Moal aing moal nipu. Aing boga boga heulang gede teh. Tapi aing asa ku ke asa ku teu yakin euy ari huluna geus dipecian kieu mah. Heuh si mah. Ari nep ari nipu mah. Aing Haji Luna pun teh ieu mah. Heeh. Ieu mah lain. Kitu. Haji koplak ieu mah. Eta hayang mung heulang. Aku tuh mau sebenarnya ya. Heeh. Tapi ada ketakutan euy. Di dalam hati aku. Yang jongklokeun. Jangan-jangan kamu gedebul gitu. Tapi Tapi dewek geus teu ngabohong aing mah tara aing geus insaf. Tara kaliwat pun sia mah. Astagfirullahaladzim. Tapi cek aing ge asa ku teu mungkin ari geus make peci kieu mah pasti eucreg jelema mah. Arek mah heulang teh. Aku mah nggak perlu heulang, perlunya hingkik eta mah bueuk. Dewek ka boga dua hingkik mah. Bueuk bueuk boga. Bueuk mah ngebadag di ditu masal daek. Oh, hayang nona sugan we jadi master lambat. Aduh Gusti ya aing kudu Terlibat kumaha. gitu. Hah, emang geus diganti Ngomongin ngaranna jelas. goblok? Kieu ya Nah, ripuh. nya bo. Arek mah hingkik teh. Bueuk goblok. Tadi tadi hayang hingkik ayeuna hayang bueuk ya Allah ya. Pan lain dulu nah bueuk jeung hingkik teh. Lain atuh. Pada carea. Ari bueuk mah kos aki, ari hingkik mah halus ganteng. Ah, tuan si Juli atuh kitu mah. Hah, aing geus menang ide. Naon? Cokot lah ku si aing hingkikna ka dieu jeung heulangna. Nanti Sok. aku kasih udut. Mending ditewak ya ku anak buah aing, mending.